Buat ulah keluar tinah dotul ulah entong usik sanajan sajengkal meskipun ayah anu murulukkeun duit titah keluar TNU wayahna ulah kalu sabab barokah ayah dina en so bantuan ngagorowo di NU mah teweleh saeutik-saeutik pasti aya makan. Syukuran bumi mah, syukuran motor mah, sunatan, kawinan, rajaban, muludan, oh, cirining katingali buararadan di dia. Da teweleh makan we jeung makan. Engke uih ti dia oge pasti mang. Oh. Maka rek teu barokah kumaha teu kurang tina mah. So, bahkan ka tahlil-tahlilan oge maka ieu sangat luar biasa. Naon sababna di NU aya teu oleh tina makanan? Sabab Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani, Pak. Nalungtik sagala aman. Sanajan 1000 masjid dibangun, makmur masjid. Bahkan ngahias Ka'bah ku sutra anu pang mahal-mahal. Nah, 1000 masjid nyieun tepikeun ka makmur, ngahias Ka'bah tepikeun ka nu pang mahal-mahal. Nah, moal bisa nandingan sedekah ku makanan ka nu jalmi anu priyogi. Tah makana punten ya. Pak RT aya di dieu Pak RT? Mana Pak RT? Di bengker Pak RW nyonong Pak RW urang doakeun sing karariat Pak RT sareng Pak RW amin paingan ku kolot-kolot urang sadayana dibere ngaran RT jeung RW RT riweuh terus ya RW oge riweuh wae sok rek teu riweuh kumaha nya aya bantuan PKH ngabagi beas diributkeun. Noh asuna dulurna sorangan da uing oge sanah hayang kabere. Aya nu kitu aya? Mana Pak RW na mana? Di belakang urang doakeun sing panjang umur Pak RW amin. Jadi sing panjang umur saalam dunya jalma pararaeh kabeh sesa RW hiji sorangan. Sia ku kulutukan medok RW, mana Pak RW? Aduh. Doakeun nya. Sing barokah, pang barokah barokahna RT jeung RW. Ya, urang doakeun nya sing kararu karariat. Lanjutkeun. Bu Amaliah NU loba anu nuduh. Seuna aya di dieu Persis aya. Teu aya. SI Muhammadiyah. Yuh loba anu nuduh seuna keurna nahaon tahlilan. Tahlilan teh seuna aya tahlilan ka hiji, ka dua, ka tilu, ka opat, ka lima bahkan keping ka tuh. Bahkan ke ka poe 25 na 40 disebut mata. Engke deui pas 100 hari dibahas sok disebutna. Bahkan can 1000 oge tepung haol. Leres. Eta teh seuna lain ti Islam tihin. Hindu sana cek sahati Hindu cik temongkan kamanehanana dina kitab Hawilil Fatawa Sayyidina Umar ngadawukil as-sodakoh tubah dadafni sodakoh sabadana dikuburkan ya yeah. Sawabu hasab ganjaran nate lamun hari pertama terus tahlilan terus sedekah. Tah ganjaran sedekah dina tahlilan pertama teh saur sadina Ali tapi ganjaranana teh tepikeun ka poe katilu. Lamun mah sedekah deui tahlilan dina poe katilu kumaha saur sadina Umar sawabu hayam kok ila sabati ayamin tepikeun ka tujuh poe jadi ku barokah sedekah eta mayit anu dikuburkeun Bu. Moal ditanya ku malaikat man robuka man kita buka maimun nu karar itu moal ditanya barokah naon barokah di doa bahkan sedekah
Lanjut sausadina Umar, bahkan lamun sedekah dina 7 poe bakal tepi sana ka mana? Ila sin wa isri na tepikeun ka 25 poe. Moal ditanya eta malaikat, ku malaikat moal ditanya mayit, bahkan tanggal 25 ngadongakeun teu eureun-eureun. Terus ganjaranana tepi-tepikeun ka hari 40. Itu suruh Sayyidina Umar, suruh Sayyidina Umar lamun matahlil matang puluh dina kaopoe opat pun ganjaran anak bakal tepi-tepikan kaopoe saratus osok kurang natusnya. Lamun matahlilan ngadoakan dina poe ka saratus kuma suruh Sayyidina Umar, tapi senat ganjaran anak ilasanah tepikan ka sataun. Tah lamun sataun sok disebut haol. Lamun mahaolan terus dilaksanakan ganjaranana tepi-tepikeun ka 1000 berarti ieu amaliah NU lamun mah terus kurang dipertahankan dijalankan terus ngadoakeun ka karuhun ka sepuh-sepuh bahkan jeung sedekahna berarti karuhun-karuhun urang dina kaayaan nikmat naon sababna moal ditanya barokah sedekah jeung didoa. Siap sadayana tahlil siap. Sok maot heula. Mun kudu maot heula tahlil. Lanjut ke. Yeuh bisi majarkeun amaliah NU eueuh dalilna. Naon sanabat sedekah sadaya lupa? Eta sarua sanajan di agama Hindu beda. Aya dalil keteranganna dina kitab Shahih Hakim. Kitabna Al-Mustadrak kumaha saur dina kitab eta kedudukanna soheh saur Kanjeng Nabi bu lamun mah tahlilan osok sedekah osok iya ceuk Kanjeng Nabi ya tasaddaqu ala anfusikum wa ala amwatikum walau bisurbatil ma sedekah sanatu maraleh kabeh teh keur diri jeung sedekah eta teh keur orang-orang anu tos meninggal. Berarti Nabi ngancurkan sedekah kanggo saha kanggo di dan juga orang-orang yang sudah meninggal. Saur saha saur Kanjeng Nabi. Jadi lamun misalkan tahlilan terus nyiapkeun makanan disedekahkeun meunang teu meunang saur Kanjeng Nabi walau bisurbatil ma sanajan seteguk cai nah, cai saha ieu baik si Habibnya. Aduh alhamdulillah Bib, barokah Bib. Asa jiga tukang lauk lohan teh juga receh heran. Cai heran teh disebut cai murah murni di mana murni? Murah. Kumaha saur Kanjeng Nabi berbuat baiklah kalian untuk diri dan juga orang yang meninggal meskipun dengan seteguk eta geningan lamun sok lamun tahlilan sok disuguhan leuteun eta teh sedekah cacak-cacak sateguk cai bisa jadi sedekah kebaikan ka urang jeung mayit komo lamun dipasihan berkah sok lamun baheula mah pipiti punya Pak baheula mah pipiti nya eta dina berkat dina kardus dina dus no aya naon deui tahu naon entok no tempe bihun kentang nasi nyebutnya kumplit cacak-cacak sateguk cai bisa jadi kahadean komo lamun kumplit jiga tat kitu tah makanan tah persis Muhammadiyah es ngajina balal tahlil makanan lamun misalkan aya anu nyarek anu mitah ulah tahlilan ulah dide lamun mah urang maot terus murang kali urang ngadoakeun terus tahlilan sedekah cai sedekah kopi mana kopina ITU eueuh dengan eueuh aduh kitu eta teh sa komo lamun nenen eueuh dieu nenen eueuh oh, wah, di kolong gitu.
Baya tuh yang dari nenek lepet oke lah sok ke dia. Siap ya siap. Kitu geningan sahur Kanjeng Nabi. Tapi sahur Kanjeng Nabi dia lamun mah teu mampu saregot cai oge teu mampu. Kumaha sahur Kanjeng Nabi fabi ayatim min kita bilang. Baik berbuat baik untuk diri dan juga orang yang sudah meninggal dengan seteguk air lamun seteguk cai teu boga sahur Kanjeng Nabi baca wae sebagian ayat suci Al-Qur'an. Cik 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 punten jawab Pak sadayana Ibu. Ari Al-Fatihah bagian ayat suci Al-Qur'an? Serius? Berarti lamun aya nu maot dibacakeun Al-Fatihah meunang atawa henteu? Sing tarik. Lamun mah aya nu maot terus dibacakeun Yasin, ari Yasin bagian ayat suci Al-Qur'an lain. Berarti lamun dibacakeun Yasin aya nu maot eta oge keng. Geuning ieu dalil aya. Cacak-cacak Al-Fatihah menang, Yasin menang, Kulhu menang. Komo lamun di hatam. Hatam ke gitu tah. Sahur Kanjeng Nabi dilanjutkan. Da uninga umat nelain bangsa Arab wae. Aya orang Sunda, aya orang Batak, aya orang Jawa. Wah, ribuan suku. Teu sadayana ngarti kana Al-Qur'an wae lam takti lamun mateu mampu. Nya. Sayan saeutik oge minal Qur'an, maca Qur'an saeutik wae teu bisa sahur Kanjeng Nabi, fadmulahum bil magfirah wa rahmah, faqad fa'ada kumul ijabah. Kitu tah. Abi masana ustaz teu bisa ngaji da rumasa, nini mah baheula keur ngora teh tarangan. Tarang ngaji arek ngaji kumaha perang wae. Perang wae. Nyumput dievakuasi senang kali itu nyebutnya teh evakuasi padahal eta teh dievakuasi ini menyebutnya teh dievakuasi dan dievakuan jeung tarasi gitu tah teu bisa ngaji sahur Kanjeng Nabi fa'ulahum bil maghfirah wa rahmah mangga doakeun ku bahasa masing-masing bahasa Jawa sok bahasa Sunda mangga Indonesia kok bisa kunaon bil maghfirah pang mentakeun ha pangmentakeun hampura. Makana sesuai dina surat Al-Baqarah ayat yang terakhir sok urang baca sasarengan la yukallifullahu nafsan illa wus lanjut laha ma rabbana la tu'akhidna in nasina rabbana Rabbana ma la quwwata lana bi waqu anna waghfir lana warhamna waqu anna waghfir lana tos paingan atuh guru-guru urang ngajarkeun dina yasinan teh aya naon tadi teh waqu anna waghfir dacek Kanjeng Nabi fadulahum bil magfirah wa rahmah pangmentakeun magfirah jeung rahmah kitu tah pangmentakeun hampura kumaha Arab teu bisa kan bae Gusti nini aki abdi notos maot pamugi dihampura dosa kenging sing dicaangkeun dina pakuburanana dilegakeun di pakuburanana turuk tuk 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 ayak itu jerengan mengadoa kenging ku bahasa urang ge bil magfirah wa rahmah tah ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin geuningan eta teh dalilna aya lain ngarang lain urutan Hindu. Abi pernah ka Bali aya nu maot di Hindu can pernah la ilaha illallah la ilaha illallah kana kitu kaharto sadayana eta teh ka karang bahas sedekah sareng naon tadi doa-doa
Terus kumaha seuna ari tahlil? Nya tahlil teh maca la ilaha illallah. Maca la ilaha illallah ngan dibaca babarengan disebut we tahlil. Tahlilan teu meunang cenah cek Wahabi mah tahlilan teu meunang shalawatan teu meunang naon deui? Rajaban teu meunang gara-gara aya akhiran an. Berarti lamun misalkan gara-gara aya akhiran an teu meunang berarti Jumatan teu meunang. Kan gelo. Jadi tos ayeuna mah tos we singkiat tuturkeun cicing di en. Makana doakeun ye guru urang sadayana Kang Ustad Asep si Peci Jangkung. Hayang ka aku incuna yang jangkung akhirna pecina we nu jangkung. Padahal eta teh keur nyumputkeun duit. Mau. Sungudon ka ajengan nyumputkeun duit. Da ku sabab si Ustad oge mung eleh ku ibu-ibu sabab ibu-ibu mah beukina teh duit. Sok atuh rek teu beuki duit kumaha meuli tiung pake duit. Meser acuk pake duit. Meser kolor pake duit. Kutang pake duit. Duh sianya. Manya kutang ku duit. Da sebenarnya mah teu bogoh-bogoh teuing ka salaki teh. Nya ibu-ibu mah da nu aya dina pikiranna teh duit. Itu keun bae teuing arek nyoba jauh teu balik-balik oge sabulan sakali nu penting mah ngiriman tuh kitu padilu teh teuing salaki hideung caketrek geus kolot nu penting mah loba heuh kitu nya bahkan kanggo ibu-ibu mah tong boborah biaya hidup sok ngurus murang kali nganggo sakola oge biaya nganggo resiko oge nganggo bapak-bapak yeuh kadenge henteu yeuh keur curhat ibu-ibu ya. Kanggo ibu-ibu mah tong beberapa biaya hidup segala duit maot oge butuh duit. Tuh nya di dieu mah lain didoakeun. Saya. Oh iya. Pangeresa Ustaz Dakocan. Nya doakeun sing panjang umur amin. Saalam dunya geus maranaot sesa we manehanana sorangan. Gugulutukan. Sieun. Alhamdulillah. Gitu dah geuningan orang dia malah mun aya nu maot jadi tara ditahlilan tara didoakeun da cenah butuhna ge du lain doa wios tapi wios ieu bapak abdi teh polisi bu sok ngadongeng ieu ngadongeng ieu sia aya polisi di dieu aya mana hampura polisi sarua jeung bapak dewek polisi pas maot na kan disedekapkeun kieu teu bisa kieu-kieu deui. Kieukeun kieu deui. Bingung eta tatanggana ajengan ajengan akhirna Ustaz Asep anu pecina jangkung nyokot 5000. Pas kieu diasupkeun ka dieu 5000 lep da langsung kieu. Kade makana polisi ieu tong mentaan duit di jalan. Tapi anu SIM-na beak teu diperpanjang, pajakna teu dibayar anu kitu mah tewak. Tewakan. Siap sadayana siap. Geuningan kitu aya ta geuningan dalilna. Makana Bu arek diobrolan ceramah makana kade yeuh tong salah tempat ngaji. Tong salah tempat, entong salah tempat ngaos. Ih. Kade. La takunu aliman hatta takuna muta'aliman. Kade. Moal bisa jadi ustad, moal bisa jadi ajengan tanpa melewati proses ngaji terlebih dahulu. Proses ngaji anu sesuai disiplin ilmu bahkan di pasantren mang puluh-puluh tahun ngan aya di NU. Gitu ta. NU. Makana kade loba ayeuna nu ustad-ustad tapi teu masantren heula. Teu ngaji heula. Makana wajar loba anu nyerang jeung ngagogoreng kana amaliah NU. Tong di deng tong di deng gitu oh sekedap deui ieu tarawehan cik di dia 11 tawa 2 3 serius serius teu ulah ilik imam heula oh saya eta mah seuneu lila oh nya diintip heula
saya senang ada tambah lindah senang haroream balik doi gitu ayah nuk itu ayah di dia ayah oh gitu sih kan di mana mana ayah anu cepet atau wah aki-aki tapi kan karungkan kehudang doi dan ngebut amin aki-aki datang di masjid isu lalocotan bauna di dia dina tuur bakat teuing ku ngebut gitu ta tapi keun wios sing horeng dina keterangan nabi ka sahabat teu pernah nyarekan gara-gara salat cepet anu aya oge dina hadis nabi pernah negur hiji sahabat bahkan manes yang ngarusak Islam munafik sia ngaruksak kana umat tong lila-lila teuing lamun berjamaah cepetkeun. Ah makana ieu imam tong lila-lila teuing imaman teh bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin hayang arapaleun yen senang imamanna teh ngudah assalamualaikum mana oh hiji-hiji acan baral dalila-lila teu meunang cik lamun keur salat loba mikiran hutang sae henteu lamun keur salat mikiran kasusah sae henteu itu semakin lama salat mikiran kasusah semakin lama lamun cepet mikirna saeutik alus alus lila ngahuleng atau sakedeng ngahuleng keur salat. Nah meningkeun sakedeng makana heh imam-imam. Kada anu imam mani tong lilating sing cepet komo taraweh. Nah hartos kusabab aya bulan puasa mah ti jam 4 keneh geus ngadagoan komo ibu-ibu mah. Muli bala-bala. Muli gehu, muli kolak, muli seblak dijajarkeun di dina meja eta jam 5 geus menengko we kieu setengah genep pulang ilik neneangan we eta tipe dipapai mana nungus adan dipapai hiji-hiji jo celengkeung di masjid teh Allah celengkeung teh ari pek teh Allahumma sholli papa geuningan shalawatan cuk salakina makan nasiate sabar adi tingali salakina ge sarua samudut ari bapa sedang naon eta kekemu sina bapa padahal mah cayan cai manis geus dikitu ngan can kaburu ka teleg sugan teh adan ari pek teh makana ieu santri sia bulan puasa magrib lilakeun Allahumma langsung berdak lalu tikmus karar itu bapak-bapak rokok nges di dio nges siapa kio alah siap untung sena teka buru di duru ngan nges nempel we di dio ya sabarnya sabar siap dulu siap iya terakhir kumargi pangarsa guru urang sadayana masih kena seueur punten bapak punten sadayana yang mendengarkan pengeras suara ini kebetulan saya dekat dengan intelijen negara dari pusat. Kebetulan dengan BNPT termasuk dengan DN dan Intel yang ada di Sumatera 37. Saya dekat. Ini informasi ke urang sadayana KD. Kamari tahun 2018 waktu pemilihan presiden. Engke sakedeung deui 2024. Itu bakal pemilihan lagi punten. Keur jalmi anu awam juga urang khususna NU entong mawa karep sorang ke antosan instruksi ti ageng ti ajengan jeung guru-guru khususna ti NU naon sababna ieu Bu punten Libya hancur Bu baheula di Libya di negara sekolah gratis tepikeun ka fakultas perguruan tinggi gratis teu kudu mayar borojol halamunya setiap bayi geus langsung teken kontrak hidupna biaya hidupna rumahna rumah sakit kesehatanana pendidikanana hoyong ka negara mana ku negara Libya dibiayaan tapi hampura Bu
ayeuna menjadi negara termiskin, menjadi negara paling hancur. Naon sababna? Perang saudara, perang saudara, muslim jeung muslim silih pencitan, muslim jeung muslim silih emak silih paehan. Punten, hayang teu jiga kitu di negara urang? Hayang teu? Kade ulah kapancing ku berita hoax, dagoan informasi anu dikaluarkeun TNU jeung ajengan-ajengan. Kade, siap sadayana siap? Tah upunten, lain Libya ternyata Irak hancur. Bahkan Yaman ayeuna perang jeung dulurna sorangan tatangga negara jeung Saudi. Perang, bahkan ku Mesir arek hancur, bahkan Suriah hancur bebeakan. Sabaraha juta jelema anu kaluar kabur ti nagarana ku sabab perang. Punten-punten, gerakan untuk menghancurkan negara-negara eta teh asup ka Indonesia. Asup ke Indonesia, ngan alhamdulillah di Indonesia aya Nahdlatul Ulama. Ieu cek intelijen, ieu cek intelijen. Lamun mah Indonesia eueuh NU geus rusak waktu Libya hancur, Irak hancur, ayeuna Yaman jeung dulurna hancur, Indonesia ge kudu hancur sabenerna mah perang saudara. Tapi untung aya NU, barokahna aya NU. NU ngaluarkeun maklumat jeung slogan, kaluarkeun we kata-kata Islam Nusantara. Sing tarik Islam naon sena Islam Nusantara? Ya versi intelijen, ya punten versi intelijen. Islam Nusantara teh filter, Pak. Filter di mana? Islam Nusantara mah meneruskan perjuangan dakwah na Wali Song, Wali Songo. Wali Songo mah tara ngafirkeun, tara nyesatkeun, tara ngabid'ahkeun, tara nuduh, tara mudah untuk menuduh kabatur teh sesat atawa kafir. Seutik-seutik tahlilan, bid'ah, jarah kubur sesat, jarah kubur kan sesat tuh. Tabaruk tawasul sesat. Lain eta kitu mah lain penerus perjuangan Wali Songo. Ah, gerakan keur ngahancurkeun negara teh tos arara suku keur ngabedakeun, keur ngabedakeun. Lamun mah aya anu sedikit-sedikit kafir cenah Pancasila teh eta teh togut, hormat bendera eta teh sirik. Indonesia Raya, Indonesia tanah air, teu meunang cenah sirik kikituan teh. Undang-undang dasar 45 termasuk Pancasila eta teh togut cenah. Ya punten, jika bener padahal eta gerakanana teh arek ngancurkeun nagara, ku ayana Islam Nusantara. Ulama mere filter ka umat, lamun aya anu bicarana jiga kitu saeutik-saeutik ka nagara teh ngahasut, ngewa jeung teresep ka nagara, sagala disalahkeun. Bahkan jeung NU-NU na saha wae anu mimpin di organisasi NU di pusat pasti bakal digoreng-gorengkeun. Punten-punten-punten, cek intelijen eta ciri-cirina ajaran anu mawa ti luar anu jadi Libya hancur, Irak hancur, Suriah perang, Yaman perang. Tah eta teh meunang bawa ti ditu. Jadi kade tong katipu. Makana seutik takut. Dari urang mah biasa nage sallu ala nabi. Kan kitu. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Kitu urang mah harusna oge. Jadi kahartos ieu naon sababna aya Islam Nusantara? Tujuanana keur filter. Makana kade, kade punten sakedap deui 2024 bakal pemilihan presiden. Punten Pak, anu ngadukung ka ISIS, anu ngancurkeun Libya, ngancurkeun Suriah, tepikeun Irak porak-poranda, Yaman tepikeun ka diadu domba dengan perang saudara. Tah aya di hiji paslon, punten. Makana tong mawa karep solangan keur milih pamimpin. Kahartos? Dagoan instruksi di ajengan ti ulama. Urang macicing di NU dagoan we kumaha komando ti NU. Kahartos sadayana kahartos? Ieu cek intelijen ieu Pak, kade hati-hati. Kade hati-hati. Lamun urang teu hati-hati kabawa arus asup kana hoax, urang bakal sering ngewa eujeung dul. Nah, Pak Rido, urang silih pencit jeung dulur. Nah, urang Rido Bu jeung dulur silih paehan. Nah, udubing gitu. Siap menunggu komando ti guru-guru urang sadayana siap. Punten bapak-bapak sadayana siap menunggu komando ti Nahdlatul Ulama siap.
Cik, janji setia angkat tangan sadaya napa? Ibu tangan. Angkat tangan leng nyebakanyo. Siap menunggu komando di ulama, siap. Siap menunggu instruksi kumaha saur ajengan, siap. Aya jangan Asep di deui. Termasuk guru-guru urang ke bakal aya. Siap sadaya cik angkat tangan. Siapa sadayana? Eta tidak siap? Cik, jujur jeung henteu na cabak dada sorangan, punten kana dadakeun sadayana. Cik, nah jujur henteu aya getaran. Tuk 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 tuk. Nah, cabak dadana. Entong dikieu-kieu, Bu. Tos ditempelkeun hungkul. Sok rarasakeun tungkul sadayana tungkul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.